Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kudu nama hasil puasa teh nguruan tadina 60 jadi 40 eta puasa bener. Tadi dia 70 minimal jadi 60 tak eta puasa beneran. Tapi aya di Pasir Gadung. Di Pasir Gadung aya keur meme puasa 75 barang tas puasa kuari 35 ngan di rumah sakit. Kuari diinfus kene. Geus urang mah bersyukur mudah-mudahan puasa urang diterima, taraweh urang diterima, seluruh peribadahan urang ka sedekah-sedekahna diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bu dedeh di negara batur mah geus Mesir, geus Syria, tambah di Palestina. Beri berita-berita anu datang ka urang mah ditayangkeunana hanya sepihak lantaran nu boga sumber berita na Yahudi. Oh, berita-berita anu arah asli datang ka urang berita Mesir teu asli, berita Syria teu asli, berita Palestina teu asli. Hese aya ngan berita nu asli. Kumaha nu sabenerna kajadian di Palestina asli urang teu nyaho. Lantaran sumber beritana urang teu sepihak ti Yahudi nu boga kitu satelitna gara-gara di urang dijual satelitna mantak teu nyaho berita nu asli. Berita Mesir kos kitu teu puguh kumaha juntrunganana, Syria teu nyaho juntrunganana kitu keneh, Palestina teu nyaho juntrunganana lantaran di Indonesia eueuh nu ditunggu berita keaslianana. Di dieulah karasa eueuhna Gus Dur. Baheula masalah kejadian bae. Kurang di Arab-Arab iraha ya Gus Dur muncul. Asalnya na ngomong baca ya nyaho aslina eueuhnya na urang bener-bener kehilangan saha nu ditunggu berita keaslianana kuari, saha nu ditungguan kuari berita aslina eueuh. Urang nungguan NU milai NU na, nungguan Muhammadiyah takabur, nungguan ti parpol kos kaditu boro-boro nyana nyaritakeun keaslian berita luar negeri, ngatur posisinya nage aing di mana riweuh. Disahayu kuari ilmuwan mana nu kurang didengekeun ceritana nu asli nu urang percaya. Di organisasi mana, ti ilmuwan mana urang ngadengekeun di Indonesia eueuh. Mantak atuh geus we pa bisa-bisa berita teh kuari panyaho-nyaho panteu nyaho. Jadi ti urang jeung urang we ngobrol teh media geus disundatan berita teh 20% dia boa aya boa benerna 80% kabur. Lipisi atuh kitu keneh jelema nu ngarobrolna teu bisa dipercaya. Haji urang ieu kasaha coba bersandar jang berita hese. Ieu berita teh kumaha nu sapuguna geus kuari we neuleuh di televisi we kabeh kejadian Mesir, kejadian Syria, kejadian Palestina. Sedengkeun eta berita teh nu bogana Yahudi. Atuh geus urang dibobodo. Nu kajahoan ku urang mah atuh kematian Palestina diberondong dibom sekian ratus sekian ribu. Berita Yahudi na nu paeh sabaraha teu jaho urang. Apa nu paeh hiji-hiji acan mah perang nu paeh. Perang mah kajen nguku bage meureun 10 hiji mah aya bae, tapi berita sugan Yahudi ngagoler eueuh. Kabeh berita lah Palestina bae nu malalodar nu pararae. Yahudi nu paeh hiji-hiji aja. Perang Irak nu paraya teh orang Irak bae. Ai multi mana nu paeh? Hiji-hiji acan. Masa perang nu paeh di urang ge gelut memperjuangkeun limbah nu paeh aya.
Eta kitu limbah eta. Teu kawa iya badana bagi sabilillah. Di Palestina asal paeh seuri. Anakna paeh di medan laga. Bapana ngadoa, Masya Allah mudah-mudahan kula nyusul. Coba eta. Nu berita ka urang mana coba? Nu careurik na bae ditayangkeun teh. Padahal di Palestina begitu paeh nyana seuri. Lebih duluan mereka dia langsung ke sorga. Aing macan puguh coba eta. Nyana geus boga tekad paeh sorga. Masya Allah karim. Eta teh sieun datang ka kuari. Diberitakeun orok-orok para raeh geus moal aya deui bakal neruskeun Palestina di mana horeng. Pemuda jeung pemudi beak dibom ka dituna geus moal aya nu ngalanjutkeun deui. Bohong. Kabohongan aku mah nu biasana tilok anakan ngadadak anakan. Nu biasa reuneu hiji eta mah aya aturan opat sakalinya lahir ka kawasan Allah Subhanahu wa taala kumaha eta. Jih, kuari mah 2, 4 anakan teh ngajuru. Bahkan leuwih dahsyat deui di urang can kawin ge anakan. Eta leuwih dahsyat di urang mah kuari kul adat tah mah budak. Ngan nu di ditu mah sorga, nu di dieu mah jahanam tah mah tuh. Eta kamonesan Indonesia leuwih tibatan di Palestina. Palestina mah anakan aya bapaan. Di urang mah geus model da pokona Indonesia mah. Antak Amerika resepkeun model apa cek ini. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Ya kuari berita ISIS. Luar biasa. Datang ke Murigak Bulu urang. Lagi mah sakadar bae. ISIS eta adalah prajurit Osama bin Laden. Nu baheula memperjuangkeun Irak katangkep ku Amerika. Bawalah ke Amerika lantaran hebat jasa jelema ditembak teu daek paeh. Digodot teu paeh. Adu kekuatan diadukeun jeung Amerika 40 Amerika ngagoler kabeh. Hebat ya budak. Bawa ke Amerika cuci otakna. Terus setrum dicuci dieusi lah lantaran kehebatan ilmuwan Amerika digodog dicuci dalam jangka sabaraha tahun berubahlah manehanana. Berarti kuari dieusi bahwa di otak mate kudu aya khalifah. Berarti kudu beat. Nah, sahabat nu teu beat kanyana tembak. Bunuh. Lantaran geus pol jasa kos kituna dikencarkeun. Yeun lah organisasi Amerika teh ngaranna ISIS. Eta teh bahasa Inggris. Di urang mah lain ISIS ice ge. Jadi hampir sarua tah nulis ISIS. Tah dikaluarkeun bareat jelema nu barodo. Mulailah datang ke mujahidin. Mujahidin kita beat lantaran ieu teh neuk yeun khalifah. Nyana. Loba ya nu neuk yeun khalifah HTI, neuk yeun khalifah wallahu alam, akur jeung teu nu jelas mah seperti kitulah. Tah, maka mujahidin dititah beat teu daek, nu teu daek dibunuh harita kana ceger tembak. Masya Allah. Lompat ke Syria, datang ke kiai kita beat lantaran ieu teh memperjuangkeun agama. Nuzara tembak lantaran ieu ngagungkeun nu geus paeh, musyrik ka Allah bae. Ujung-ujungna engke nu toab ge dibunuh, bahkan Baitullahna dirusak lantaran kita ibadatnya ke Allah. Ieu jelema geus mempertuhankeun Baitullah. Tembak geus sabaraha puluh kiai nu ditembak. Yaman ditembak, Syria kiai ditembak, di Irak ditembak. Hebat dah Amerika teh kos kitu teh yeun ISIS. Atuh sababaraha mujahidin geus katembak, mungkin ratusan. Resahlah di Timur Tengah. Cuman cek ahli politik, kok dimunculkeunna ketika Israel terdesak sih? Urang teh nyahokan berita teh ngan saukur Palestina bae. Anu terdesak iya hakikatna asli nama Israel teh eleh.
Terdesaklah Israel, dipunculkanlah ISIS, kan model. Kos gitulah beruntun batur mah. Urang mah nata urusan perekonomian, perpolitikan. Mun ieu ieu main catur bae. Lamun ayeuna Jokowi menang menteri agama saha, menteri perekonomian saha, menteri geus ditata rancanganna. Lamun ayeuna Prabowo nu jadi saha nu jadi menteri saha nu jadi etalah. Ketika akur teu akur bakal ieu ganti eta kos kitu. Batur mah strategi perang. Nah, lamun Palestina terdesak moal dimunculkeun ISIS. Ketika Palestina ngadesak Israel dimunculkeunlah ISIS. Dunia resah. Geus lain ka Palestina deui lantaran mujahid teh ya ditembakan. Yaman geus aya 20 kiai. Di Syria geus aya 30 leuwih kiai. Di Jepang geus aya 18 mungkin 20 kiai. Nah, datanglah berita ke orang di Indonesia geus aya 2 titik ISIS. Nu bakal ditembakanana ieulah kiai nu sok pidato. Mulai hiji pudoli. Cek pudoli ngomong ceramah mal berit mal ceramah dia. Sabaraha teh. Ceramah da geunteng target teh pokona betah. Ieu geus rarese ku ari tah. Resah, kiai resah. Mulai Abu Bakar Ba'asyir kok narima aya naon sih aneh. Karena kedatangan ISIS sedangkan kos kitu patut ISIS teh ditinjau dari segi membuat khalifahna. Urang satuju lantaran jangan gempur kafir, tapi lamun ditinjau bahwa ieu ISIS teh lain kafir anu dibunuhna endahan mujahid, kiai, ustad. Diberondong masyarakat betedek beat taehan mungkin geus ngarebu meureus. Resah kan urang kuari. Tapi Allah Maha Kawasa anehna asal manggih kafir ditembak di kujana. Aya tentara Amerika pan babargan jeung nyana ISIS mah. Malik nyana ieu ditembakan geus sabaraha ratus di sarua bae. Yahudi ditembak mereka karena udah genjana kan gak hiji jeung Yahudi. Malik Yahudi ditembakkan cak Amerika kan kiamat ya. Wah, berapa ya urusan dia? Geus sarua. Islam ditembakkan, kafir ditembakkan. Sedengkeun nyana lamun ditembak teu teurak. Dipencit kita teurak dipencit. Ieu kuari kesulitan. Maka larinya na ke Irak, digempurlah Irak ISISna ku Amerika. Di mana baik kuari aya ISIS digempur ku Amerika, buatan Amerika, kuari nu ngagempur Amerika. Sia mah cek Amerika teh nyieun-nyieun bae. Kita ke Amerika diembung, sedangkan senjata nu geus dikiriman ku Amerika loba jasa. Di awal ge kan geus kanyahoan ku ahli strategi mah tembak. Kiai deuleu kitu peluruna. Begitu dipeluru deuleu oh buatan Amerika berarti buatan Amerika. Geus kanyahoan ti awal ge ngan di kitu dirahasiakeun. Kuari mah geus lain rahasia deui sebab tentara Amerika na parae. Bingung cek Amerika kunaon jadi malik ieu. Bedana cenah ieu. Ka Amerika siap ngendek nembakan urang Amerika. Ulah jadi lo ke Amerika ing parae. Aku hari ger digempuran ISIS. Kan Islam keneh nu anu hancur mah di Irak geus hancur deui berarti. Di mana aya ISIS digempur ku Amerika nu hancurna Islam deui. Nah kuari keur meujeuna kos kararieu lah kaayaanana. Ieu ISIS pohar jasa. Cuman geus loba nu beunang katembak lah anak buah nama. Tinggal ieu nu aslina nu hese jasa. Di mana nyana aya ditembak, di mana aya nyana dibom. Sedengkeun nyana babarenganna jeung Islam. Nah, kuari keur eueuh, di tangan di Syria eueuh, di Palestina eueuh, di Mesir eueuh. Keur kabeh di Baghdad ditembak, dibom eueuh. Ternyata aya di Cikupa. Antak singa ada Cikupa sih. Di Citra, singa ada besi aya bom nyasar ka dieu. Geus ulah sok ulin ka Citra. Lebat tukang jagong di dieu singa de.
Cerita karamean dunia seperti apa? Iya, secara global mah seperti kos gitu. Palestina terus-terusan kuari ngahajar Israel. Lamun cerita hawa nafsu mak geus tanggung. Ngan lain cerita hawa nafsu, cerita memperjuangkan. Kuari geus kadesak Israel teh aya. Nu paehna ribuan sarua bae. Sadegeun nya namun saeutik. Jadi kuari aya sisa-sisa ada saya tiga. Aja salah letres deh. Salah letres tentara Yahudi teh dikiriman ku Amerika 20.000 ti Amerika. Datang ka ditu embung perang. Tentara Amerika salah letres deh sarua. Maha kawasa Allah. Saya urang menceritakeun maha kawasa Allah dikirim ti Amerika ka Israel. Datang ka ditu embung perang. Ya kumaha coba ayo. Sak panglima Amerika terus dia dikirim ka ditu kita perang kurang embung. Panglima bae cenah turun ka dieu. Kuari rembungan perang. Nu mentak embung kunaon? Lantaran kadang-kadang aya prajurit datang secara gaib. Langsung nembakan. Kan teu ditembak kabeh saparo aya ngobrol jeung disingcieuna. Deuk kumaha teu stresna. Perang sia hayo sia. Neraka dihareupeun sia ha. Nyanakan bingung stres lah nu aya. Satu, kedua boga senjata anu 2 kilometer leuwih bisa nembus. Ieu Palestina aneh. 2 kilo. Geus tenang-tenang we ge tentara Yahudi teh dihajar ti jauh. Golepak. Coba. Cek sejen teh dia jauh amat. Ternyata diberitakeun bahwa jarak 2 kilometer lah ieu penembakna. Ye. Anjana kekikian goler deui. Cak babaturan apa yang bahaya? Stres, sumpah deui. Ye, tak salah stres. Abis mantap Masya Allah. Di ditu mah stres ge perang di urang mah stres teh ditinggalkeun ku pamajikan. Stres sarua bae. Waalaikumsalam. Dari mana Mas? Baru jadi kula ti anu. Kunaon ieu ka dieu? Mantap cai kiai. Kunaon? Pamajikan kula milu mudik. Teu bebeja deui. Wah stres kuari. Pamajikan anak milu mudik jeung batur tanpa bebeja ka salakina. Ya bodoh teh malah lagi kos kitu. Pamajikan milu mudik jeung nu sejen kawin 3 sakaligus. Yo, kleran teh budak. Lo ayo jejerkeun. Pamajikan datang teh simana sia? Milu mudik jeung da nya tah aing 3 geus kawin deui tah. Stres kan pemajikanana. 2 stres, laki dan suami stres 2 anak. Macam-macam sebab stres. Nah iya sepanjang Ramadan, kemudian Syawal, urang mah ngeunah dahar, ngeunah nginum, ngeunah sare. Mudik ke Jawa Tengah, Jawa Timur, nu kasebrang balik deui ka dieu. Di batur mah keur mempertahankan sejengkal tanah. Supaya ulah benang ku Yahudi pararaeh anak incuna jol bae kamari tanpa diundang urang Palestina datang ka dieu pan model eta aja bangunna tenang we nyaritakeun perang aya perang biasa bae teh cenah suhada yang telah gugur sudah duluan ke surga caknya yang di Indonesia mah yang menonton belum tentu ke surga. Ye beneran sih yang ngomongnya. Tenang. Dek daun teh jadi orang Palestina ka dia dititah ku guruna. Teu sambaragat gitu. Boga guruna di Mesir, boga guruna di Afrika, boga guruna di Palestina, di ditu nu guru ka hiji Palestina, kedua Mesir, 3 Afrika. Opat di Indonesia, kemudian masih kene aya di Yaman, mantak engkenya bakal ka Yaman ka guruna deui. Nah ieu datang ka dieu titah nempo nyana ku guruna sarua. Dianterkeun embung. Jana mah datang ka dieu sorangan, balik sorangan. Wallahu alam. Palestina apakah dekat Pangodokan? Ya orang itu tahu misteri ya tamu. Wallahu a'lam atuh buahnya buah henteuna. Teu jaho urang mana di mana cicingna di mana dumukna guruna ditanya saat teu ngamejakeun rahasia cak jan. Tuh engke bakal datang deui ke ka dieu ceukna kumaha diperintah ku guru.
urang teka Palestina tapi orang Palestina nu ka dieu. Aya naon di Palestina? Di Palestina teh aya Libanon, terkenal lah Lubnan. Gunung Lubnan eta teu terlalu luhur, didinya lah perkumpulan para aulia Allah sadunia. Setiap ayana naon kumpul menunggu perintah ti Gusti Allah. Numpedak perang Palestina kuari mun ku urang dijabarkeun loba keanehan-keanehan. Geus pugu bom-bom anu ditikrek-tikrekeun ku nu gaib berupa kuda, lain hiji lain dua bom. Kapal gitu keneh nu diluncurkeun tanpa awak ditepak wae kitu ngaguling ragag. Bingungkeun Yahudi. Aya deui ketika perang aya nu merean bae korma, jelema ti mana meureun datang. Aneh, ketika perang kan lapar, jol bae jelema lain make pakaian tentara, make pakaian biasa mawa salipi. Kan salipi mah apa tuh urang saketi meureun. Teu mawa salipi ya, enggak babagi korma. Deuk model atuh pada di Libanon mah di Palestina mah aneh. Dibabagi kunyana eta prajurit jeung tentara bingung jelema ti mana eta mawa korma muncul teu make pakaian tentara sedangkeun teu bisa asup orang asing makadinya makanan ge sulit tapi nyana bisa ngababagi ke geus beres dibabagi caina sering saeutik di inuman kunyana ke eueuh deui deuk kumaha coba ieu malah bener-bener bawa salipi ya mah Cameron gitu tah ya Allah ya Rabbi. Masalah kajen kuku mage mun lain urang saketi, kajen kuku mage urang kadu merak eta. Atau kadu hejo. Aneh kan? Anu di jero nu katutupan di terowongan. Eta teh kapan di barere kormana sapoe teh hiji. Jadi sabelah isuk-isuk sabelah deui jang sore. Di dalam bulan puasa, jang buka setengah, jang sahur setengah. Eta teh korma hiji geus dipersiapkeun sedengkeun cai makan eueuh. Cai mah teu dibere. Teu nginum makan hese. Kaanehanana ketika hendeuk nginum eta batu-batu kalaluar cai. Teu diberitakeun kan? Ka urang. Leg-leg ku sia TV berita kos kitu aya teh eueuh. Ayo ku sia ngundulkeun teh TV HP. Nu aya cangcut malulu pugu di HP mah. Oh, itu keadaan Palestina emang kumaha gitu. Masya Allah. Oh, ketika aya nu ngahalangan eta teh mobil tank baja, jadi jalan teu bisa keluar. Ketika tankna berubah, keluarnya nak dianggap geus pararae. Lantaran sabulaneun sedengkeun ieu geus 40 poe, begitu kalaluar kaget. Asli apa ririwa? Nah, begitu ditanya asli, kok bisa kuat seperti etalah. Jadi di jero guha teh aya nu merean korma, aya nu merean cai. Keanehan Palestina emang kumaha montok buki dahsyat bae ngalawan ka Israel teh. Lantaran naon? Orenganan teu kudu aya nu mere, teu kudu usaha ketika Allah kitu deuk mere melalui batu, melalui orang asing dan lain sebagainya. Per detik ieu masih kos kitu. Cara ricing, ke lapar, jol, bae jelema. Lain orang Palestina, orang luar. Mantak cina beungeut nama orang Indonesia. Beneran aing mah seru sih. Beungeut teh orang Indonesia. Rupana orang Indonesia, pakaian orang Indonesia, merean, mantak di Palestina di ditu. Terkenal orang Indonesia. Orang Indonesia terkenal. Nah, orang Indonesia na orang mana? Denyaho ieu orang mana? Ieu orang Indonesia nu ngababagi korma. Nyana geus jauh nu mantak kayak orang Palestina ka dieu ge. Berarti kan teu sembarangan. Di ditu aya nu ngababagi korma, beungeutna ieu kos orang Indonesia. Nyana ngobrol meureun di ditu. Oh. Minen ente, di mana ente? Ternyata nyana teu bisa bahasa Arab. Saya mah ngaing meti kulon. Oh, kulon itu berarti. Asal ieu mah. Baduy ngaing-ngaing kieu mah kan. Eueuh beritana seperti kieu eueuh beritana.
Pernah aya nu merean roti segala rupa, sebelah sewang. Montak istimewa perang Palestina ku hari paling dahsyat. Terus serangan-serangan luar biasa. Berita ke orang hanya separuh berita. Ternyata di itu aya orang Indonesia loba. Di Palestina orang Indonesia loba. Keur mejeunna deuk nembak kieu toh. Cek. Bentar gua aing nu nembakna. Si orang mana? Allah ngomong cenah. Atuh teu ngartieun pada itu Arab ieu Sunda. Iya itu diantep itu ayo tembak dua kena. Tembak dia kena. Beres bikin deui lep eueuh. Ieu kamodelan kepala perang Palestina seperti kieu. Nu batak Amerika kewalahan layeuna, senjata beak, tentara Israel ge beak dikirim ka ditu teh daek perang. Mentalnya na gencetan senjata. Nu minta gencetan senjata kan Israel. Lain Palestina tertanda terdesak berarti. Iya orang Palestina mah dek menang dek eleh terus perang terus bae kan. Pokoknya aing mah perang menang eleh perang terus. Hari Israel targetnya kan menang, orang Palestina lain eleh menang perang terus. Mana kata mah kok gitu. Kata mah kok gitu batu. Aing mah urusan perang menang atau eleh, penting perang terus. Masya Allah, dinasihatan ku Mesir, ku Syria dan lain sebagainya. Tidak bisa. Dek milu perang, hayu, ente nonton. Lain lalagat. Kurang mah kuari berita teh anu di dileuna nu parotongna, nu katembakna, teu nyaho di medan lagana kos kumaha sebab eta mah nu teu perang, Pak. Anu ditayangkeun mah nu teu perang atuh teh mah masyarakat leutik. Cek otak urang ge kok ke situ amat di medan lagana tuh coba sorot. Tayangkeun eueuh, nu disorot teh anu jelema hararees, nyusuan. Atuh kok kitu mah ditayangkeun dada tuh pasti paeh. Ditembak ku boro-boro ku senjata ku pepletokan teh paeh. Nu di medan laga ku siapa tayangkeun. Eueuh pan teu ditayangkeun. Je, kana batak tara renang we. Model segala ngaroko di Samsung. Menang di mana itu di Samsung? Lamun lain di Indonesia kan hesek. Indonesia tuh kasih ka ditu. Gantinya orang mana orang Indonesia ada teh orang. Wallahu alam. Kos gitulah kejadian seputar perang Palestina. Mata ke ulah kaget besing ke di dia anu dikirim ke Palestina. Ditunjuk ke kukulat. Berangkat ya. Ngan salaman mereka indung bapana nyaho teu balik deui bae geus pokona mah. Tapi loba yang nunggu daftar. Geus kula siap ke GI. Siap berani amat hutang gede jasa. Aing padigan perang we lah ka ditu. Aya deui kula daftar cenah GI. Kula emang pamajikan derek jijing di imah. Maning perang bae geus ka ditu. Jadi motif nu perang teh ka urang macam-macam nu gede hutang ditinggalkeun ku pamajikan, anu bobogohan diputuskeun. Tah frustasi ngaranna teh mah. Tapi nu jelas loba keanehan-keanehan lah seputar perang Palestina per detik ieu. Bahkan loba Yahudi masuk Islam. Araran muncul ISIS jang ngiruhkeun suasana tetep bae nyana endahan berbalik tembakan Yahudi. Ngan modelna ku ari mah saha bae ditembak. Jadi kan risi. Aya Islam tembak, aya Yahudi tembak, aya Amerika tembak. Ai siap maksudna naon ieu? Tembakan bae, aya manuk tembak. Jatuh puguh maksud dia. Ilah ISIS. Nah, di urang teh geus aya ISIS teh sarajan digembor-gemborkeun di Bandung ketika ceramah di masjid jangan terpancing oleh isu ISIS. Terus di Jawa Tengah jangan terpancing oleh isu ISIS. Terus di Surabaya jangan terpancing oleh isu ISIS. Belum tentu ada. Belum tentu ada kumaha kapan Abu Bakar Basir geus menyatakan ada. Berarti kan aya. Nah, kuari keur digodog saha anu bakal bisa numpaskeun ieu ISIS nu geus aya di urang kuat jasa kayakinanana. Nah, mata kuari keur dipertimbangkeun andai kata Jokowi nu menang bisakah nyana numpas ke ISIS.
Seuri siapa heran. Bangun tuh percaya teh gitu. Andai kata Prabowo mampukah dia? Iyalah nu keur dipertimbangkeun terus. Jadi lain urusan kalah dan menang lantaran ieu pergolakan di Indonesia kahareup aya sababaraha anu ngarecokeun. Hiji kedua ieu bakal RRC milu di Indonesia. Lantaran Jokowi didukung oleh RRC berarti Cina mentek Cina 100% ngedukung Jokowi. Hiji-hiji acan Cina anu milih ka Prabowo. Di dialah ditilihat cek ahli politik kok jadi kieu cilaka ieu bakal kaharep keur digodog belah ku. Tenang, kalem heula. Kalem. Emang kieu milu atuh aing mah milu di ditu di sawah. Penting nu mamana ge kuari bakal peat lantaran kahareupna pohara. Urang mah sakadar memperpanjang kontrak Amerika lah dan lain sebagainya lain eta. Tetapi kahareup geus kanyahoan bakal gerakan-gerakan saha nu bakal mampu. Sebab ieu peperangan berlanjut di ditu. Lamun terus di ditu milu Mesir milu, Syria milu ka Palestina, Turki milu didinyalah bakal milu sababarahan negara di antarana Indonesia ge luar biasa kan ka Palestina bakal milu. Nah ieu saha ke anu menjembatani mantap kuari nu boga pencak gara siapkeun pencakna jang naon kiai jang ka Palestina lain ngemeupuhan bapak bae minimal malah rame urusan negara urang menceritakeun negara seperti gitulah. Insan perpolitikan, perekonomianana, perbudayaanana. Lamun urang nyaritakeun Inggris. Perang teh kan butuh biaya. Israel ngebom Palestina, butuh biaya. Sabaraha hiji bom. Biayana meuli bom di mana? Tah eta teh anu ngabiayaan urang. Ketika orang belanja di Lipo kan eta teh boga Bill Clinton. Didinyalah dana dicokot per benda sabaraha persen dibawalah ke Amerika pakai ngebiayaan Israel. Nu dibunuhna Islam Palestina nu ngebiayaan anak urang. Ayo ya lebaran kamari kan baralanja. Indomat teh teu bunga umat Amerika. 2 sekawan Amerika kula pernah dicaritakeun. Ka mana-mana kuari per satu benda aya jatah lah. Yang 2 hiji kristenisasi pembuatan gereja di Indonesia, nomor kedua di samping pabrik-pabrik eta Indomat, nomor kedua dana tersebut dikirimlah ke Amerika untuk membiayai Palestina untuk biaya Israel. Orang mereka bulu kan lamun kos gitu. Satu sisi orang butuh balanya ka Indomat, satu sisi orang di jerona kos itu baheula mah aja pabrik-pabrik ya ikat, ya engsel, ya anu eta teh pan geus kanyahokeun. Di jero nate ya aya dana untuk kristenisasi. Nu digawena orang Islam. Da kumaha deui atuh? Memang kos gitulah perputaran perekonomian jeung perpolitikan. Pantak kuari anu paling ditinjau anu teu pula pilu. Sanu teu pula pilu? Salap. Di Irak aya salapi, di Palestina aya salapi, di Mekah sanajan Wahabi ge aya salapi nu baheula mah Said Maliki terkenal ku ari ku putrana Said Abdullah. Kemudian di unggal negara salapi teh aya bae. Nah, paling loba salapi teh di Indonesia. Di Indonesia membuah pahara jasa. Di Irak aya tapi terlalu loba. Di Palestina sanagara Palestina aya hiji doang salapi. Pondok pesantren salapi ngan hiji. Lain-lain formal pendidikan non modern di Syria di non Yordania nu sakitu deukeut jasa tah ka Palestina teh deukeut kemudian negara kelahiran para nabi neangan nu salapi teh hese kula nanyakeun teu nyartieun kula nanyakeun sababaraha nu ditanya ayalah nu paham aya ge hiji 2 doang leutik di sisi saeutik. Etalah cerita salapi sabi ini menjamur mah di Indonesia doang. Mantap ketegeran Indonesia luar biasa. Negara lain mah dijajah ku Amerika. 1 tahun 2 tahun berubah. Urang dijajah ku Belanda baheula 3 abad. Ditambah ku Inggris, ditambah ku Jepang. Tetep bae mau kaneron bae. Teu robah.
Terubah orang Kulon atuh biasa bae Kulon kos gitu orang Tangerang kos gitu bae orang Garut kos gitu bae eta dek ngabalikeun budaya pang babari-babarina tapi di Indonesia mah hese orang Indonesia mah ih bangun huae tapi nyana mah kos sireum cek orang Bandung teh mah sireum ge katincek mangegel eta teh pribahasa ulah kieu sireum katincek atuh paeh ulah kitu bahasa teman-teman lain pribahasa itu sireum katincek-tincek lain mah ngegel eta teh bahasa priangan mantap orang Indonesia mah sanajan huahe ye wae gelut atuh hayu bae deuk eleh deuk menang boro-boro agama di Indonesia mah awewe be digulutan perebut awewe segala penting etis eta kos kitu di bamala mah eueuh di Indonesia doang mending mun diperebutkeun geulis henteu deui nya nyungir gitu. Nah iya seputar orang bulan puasa kejadian seperti kos itu masih berlanjut tinggal orang nonton anu bohongan anak nu semina nu semuna asli nama tetep hese hiji jelema nu ngajelaskeun tentang nu asli berita nu asli urang teh haus sayang berita asli na kumaha Bagdad kumaha keaslianana ku ari teh nyaho setelah daya Gus Dur kabehan di Indonesia kehilangan naon sebab sumber berita asli mah sabodo teuing nu penting mah urang kuring mulayan urang tadarru babalik ka Gusti Allah melalui pengajian urang cas deui pemikiran urang supaya gairah ibadah urang leuwih mantap gairah urang leuwih prima kayakinan urang beuki mantap urang mun geus boga yakin ka Allah teu sieun ku lapar teu sieun ku panas teu sieun ku situasi jeung kondisi kumaha bae hiji bae Allah Subhanahu wa taala Allahumma shalli ala sayyidina